depan gue. Ya kan depan gue, di belakang gue. Jagong. Jadi Dede ini paling jangan mencanggung mal belakang Jagong. Aduh main apa di sawah di belakang rapi dek. Sur Kang Asep gitu yang hirup orang teh kudu bisa menganalisa menyimulkan mencermati kehidupan ini yang mana zaman sekarang zaman sudah canggih nu acan geus kapanggih ajang zaman geus canggih kumaha kawin Senin lahir Salasa. Tung-tung aku maha. Jalima di sisi pagar. Buah tangkil di paurungan. Jelema ngaku jeger. Maha jelema ngaku jeger. Di bedil jeng di karungan. Nah eta iji. Dua. Naon di. Kawin Senin lahir Salasa. Es cendol di kalapaan, ngajendol buah bapaan, gitu ya. Jadi intina orang hirup di alam dunia, yuk kudu bisa menyesuaikan diri, kudu bisa mengikutin arus, tapi ulah terbawa arus. Lauk di laut, singsana jansain asin, maneh yang terkabau asin. Artinya maneh mengikuti, maneh nangitin aris, arus. Tapi teu kabawa arus. Nyak itu di urang di zaman ayeuna. Yang namanya kerusakan di muka bumi. Yang namanya kejelekan-kejelekan, budaya-budaya yang tidak mendidik. Tapi kita jangan ikut dengan keadaan seperti itu
jadilah diri sendiri. Kun anta. Kun anta. Benar? Ya. Apa katanya? Kun anta. Kun anta. Ya. Jadi gitu warga sadaya. Pepejeh orang di zaman ayeuna kudu bisa ngikutin bawa arus. Ulah ya. Terbawa arus tapi bisa ngikutin arus. Aduh, nyanyilah. Parung herang liar mijah, slam giri wil ari an slam giri wil. Mawa epan rupa rupa, slam kecemplung ari an slam sok ngurunyud, plung kecemplung. Plung kecemplung pangke lem kukumul amul amulan kenur mantang jejer jeceng lengan lempeng panget panon mah naksir nu mandi top tah lauk mere dahareun mangga mangga, mangga geratuan, mangga geraraos tong isin isin, mangga mangga ditanggung dedeyen, epan cangkilung ukur di langkung, epan papatong kalah di pelong, ku epan colek kalah ngadelek lek. Com lek com mata melek nyambel oncom. Nah, lagu nu keren musim teh nya Jang. Saperti kitu nya. Eta ngandung filosofi ka urang saya nya. Anu filosofi ka urang. Yen urang kudu serius ari hayang ngalalauk teh. Urang kudu serius jadi ngudag hiji tujuan teh. Dina ngejar-ngejar hiji perkara teh kudu serius. Kitunya Jang. Supaya kapetik hasilna ka ala buahna kitunya Jang. Jang. Marana yeuh. Babaturan dawala anu aya di Batam teh aya Jang. Anu imam-imam Sunda di Batam seueur kacida katanya. Nepangan ka gedung Batam Imam Sunda Abah Haris nepangan ka pangarsa Ustaz Marfu nepangan deui ka lensangan-lensangan Mas Seba sama Seba alam raya salam raya Iris Iris mana deui tah Buana Pista Sabuana Pista Nadim Raya Sanadim Raya Botania Garden sa Botania Garden aya Kang Haji tadi Cendana sa Cendana aya di ajengan anu di Sipang Raya tah Ustaz Komar Komarun Komarun hah mudah-mudahan sadayana sing kinulur kaharajuan kinanjar sidang kawilujengan amin ya robbal alamin. Rupina ada kesempatan dia dawalah ngusak di nungkap yatur kirang langkung oleh tawakub akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cagah.